Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Layakun ulah ayatnya, ulah ayat. Nawan ta'akhuru amadil ata, ta'akhuru amadil ata. Keri na, ya. Amadil ata mangsa na mere pamere Allah mal ilhah sarta nemen-nemen bidua dina ngadua eta mujiban netepkeun liya sika kana putus asana anjeun. Bahwa ari Allah eta domina nanggung Allah laka ka anjeun al ijabah tang ijabah pima dina barang yahtaruhu milih Allah kana eta ma laka jang anjeun. La pimah teu dina barang tahtaru milih anjeun li nafsinya awak anjeun. Wa fil waqtil ladzi yurid jeung dina waktu anu Allah ngarepkeun, la fil waqtil ladzi turid lain dina waktu Allah anu anjeun karep. Salah doa ya, doa. Ya, doa itu salah satu ya bahasa orang, bahasa Pajar itu lain doa ya, tapi munajat ya, non? Munajat. Jadi adab-adab ka Sayyidina Siddiq Abdullah karena Sayyidina Siddiq itu termasuk ya, wali Allah anu ya sangat menganjurkan untuk tidak banyak berdoa ya. Jadi terutama ka murid-murid dan khusus ya. Ada adab-adabna munajat lah bacanya, munajat. Munajat. La yakun ta'khuru amadil ata. Jangan sampai. Jadi kan dina doa seperti itu. Itu kunaon urang teh dijabah wae. Kunaon itu can hasil wae. Itu la yakun ta'khuru amadil ata. Ulah sampai terjadi ya. Lilana waktu dikabul ya. Dikabul atau maksud dikabul. Mujiban liyasik itu membuat kamu putus asa. Mal ilhah pindoa bari anjeun na doa teh nya ting begeg-begeg kan wadanya. Ya Allah. Ya Allah ya begeg-begeg tapi anger we gitu nya. Nah itu cek akang teh bakal geus tapi kunaon can bijil wae tah kitu nya. Layakun taru amat mal pindoa mujiban liyasik membuat kamu putus asa. Kenapa? Bahwa domina lakal ijabah bima yahtaru laka. Sab Allah nanggung karena ijabah teh dina perkara anu Allah milih yang anjeun. La bima tahtaru li nafsik lain dina perkara anu anjeun milih. Wa fil waqtil ladzi yurid dina waktu anu Allah karep, la fil waqtil ladzi turid lain dina waktu Allah karep. Aya waktu anjeun karep. Jadi Allah nanggung karena ijabah teh dina waktu anu Allah kersa lain dina waktu lain waktu anu anjeun hayang. Jeung naon dina perkara anu Allah hayang lain dina perkara anu Allah anjeun anu anjeun hayang. Jadi ketika orang ya sama saja lain dina doa hungkul katakan dina masalah roja, katakan dina masalah itu nya roja lah, masalah roja, harapan atau masalah tawakal dan sebagainya. Itu ketika mencari ijabah wae, itulah sampai orang terlibat putus asa ulah. Nggak usah putus asa. Bahkan mungkin gitu nya di payun akan dijelaskan aya hiji masalah walaupun urang geus dijanjikeun ku guru misal, dijanjikeun ku Allah melalui ilham misal. Atau ya apalah katanya. Terus dina waktuna tidak terjadi. Dina waktuna tidak terjadi. Itu jangan sampai orang ragu, jangan ragu. Kalau sudah yakin saja. Barang-barang kalau sudah yakin saja, jangan dirubah. Jangan dirubah. Udah geus mantap, kalau geus bae mantap geus gitu. Kan can bae lain urusan mah. Kakang dicerita diulang-ulangnya. Akangnya dulu ya, waktu Sayyiduna wayamin ka Sayyiduna Sayyidina Siddiq ya naros ka wayamin siapa ya kakaknya Arpan
Cik Yai jawabannya mah Arpan sudah kaya. Nyala gitu. Arpan sudah kaya. Saat itu Akang sebutin kaya ku Yai teh ya. Bias-bias acan. Bias-bias acan gitu. Cik Allah sudah kaya. Tapi satu bahasa ya lain akan Arpan bakal kaya. Arpan sudah kaya bahasa Yai. Orang bias-bias acan. Wah, mau Cik Yai. Arpan sudah kaya. Orang tang meringkir jajan keur beas gehese. Para badan loba beas eueuh. Bayangkeun ya, sadar kan geus mulai masihan tuang, cuma can banyak 30 lah, 30 orang. Itu hese beas-beas aja namun yang asar jam 2 can aya beas. Ya, itu sangat luar biasa, tapi Cik Yai mah Arpan sudah. Wah, Akang ada yang itu. Akang terus binah, Allah dicabut keraguan. Iya, sudah kaya gitu. Ngan kurang teu karasa doangan gitu. Jadi Akang tuh terpercaya karena rasa soran terpercaya. Akang lebih milih karena percaya karena omongan guru daripada karena rasa. Bahkan dia anggap fakta, aku Akang dianggap fakta. Nu fakta nu mana? Omongan guru. Cik Yai sudah kaya, ya itu kaya bener faktana gitu. Masalah bukti eta mah, bukti mah kan bisa. Cik mata mah kan bisa bohong, bener tuh. Cik orang tuh gede matahari atau gede bintang-bintang di luar jauh. Hah? Cik urang. Gede matahari lah. Padahal itu matahari itu sabaraha dibanding bintang-bintang sadesa. Matahari itu air nyebatkan ratusan lipat bumi. Tapi dibanding bintang-bintang sadesa, matahari itu sabaraha gedena. Jadi jauh lebih besar hemat guna. Tapi cik urang gede matahari gede bumi. Cik urang gede matahari gede bumi. Gede dunia. Jauh lah gede dunia cik urang ngomong dunia. Teu ka uber kok. Padahal itu dunia itu paling dibanding matahari mau 10% moal. Gede keneh mana? Nah itu cek naon tak? Cek fakta, cek fakta hakikat gitu teu. Tak akan milih fakta benar daripada fakta yang butut. Dan fakta benar itu apa? Yang disampaikan oleh guru. Apalagi yang disampaikan oleh Allah. Kan itu. Nah itu jadi harus seperti itu, keyakinan seperti itu. Kakak teu dipedulikan itu. Hese dit wah, enggak sudah kaya gitu. Bareng-bareng? Enggak sudah beres, enggak sudah kaya. Urang usaha henteu nu ngamplop eueuh nya, nu nyesatkeun di mana-mana. Ya. Duit teu boga nya. Kabeh jelema nyesatkeun, giring-giring nyesatkeun, duit teu boga naon. Ngan cek guru sudah? Ya sudah beres, sudah kaya geus aman, geus sudah kaya geus beres ya. Lempang ya lempang lah gitu kan, nikmat ya, dinikmati. Cik Airan Arpan sudah, nah itu diyakini saja. Nah itu ya, jadi yakin saja itu harus jadi pegangan ya orang karena keyakinan itu. Jadi orang ngomong cik orang teh, Gusti, ya, kan bagi Gusti itu, ya, daya beda Gusti ngasih abdi 1 juta apa ngasih abdi 1 miliar. Kan Gusti teh beda gitu. Tapi bagi abdi ya beda Gusti gitu ya. Tapi bagi abdi beda Gusti gitu. Orang mantep bahwa Allah akan ngasih. Ya sudah geus. Ning can beunghar-beunghar can aya teu kudu dipikir itu. Sab orang ketika dikasih rezeki ngomong itu berarti urang tanda urang teh bakal dikasih selama orang teu ngabatalkeun. Ya mungkin ya Allah kau kasih aku 100.000 sama 1 miliar, bagi engkau nggak ada bedanya, tapi bagi aku ada bedanya ya Allah. Angin, itu sudah. Gitu. Ngomong itu kan satu munajat anu diajarkan ku Yai ke Akang. Yang nanya itu. Tapi bagi aku akal bedanya. Cek Gusti oh bedanya cek orang mana? Orang nggak masih resep pada dunia, nah bedana gitu. Cek Gusti mah teh bedana gitu. Tah, gitunya itu penting. Hukmul abdi utai hukum hamba alla yatakhayyar ulah milih abdun saya sebiji ala maulahu. Ingat saya pangeranna ieu si abdun wala yazim ulah mastikeun abdu bisolahiyati halin kalawan bagus tingkah min ahwal saking pira-pira tingkah lau ka abdu. Liannahu ieu si abdu jahilun bodoh mingkul liwajin yang saban wajah. Qad yakru terkadang tersenang abdun asai'a ing sabiji-biji wa huwa tawi sa iku khairun lebih bagus lau ka abdun.
Wa hibu jeung senang abdu asing sibijuji wa tawi abdu saya ikut syarun leuwih ala lahu ka abdu. Qala Sayyid Abu Hasan Sadili radhiyallahu an la tahtan ulah milih anjeun min amrika tina umur urusan anjeun san sibijuji wahtar milih anjeun ala tahtar kana teu milih wa pari mabur anjeun min dalikal muhtar tina pilihan anjeun wa min pirarika jeung tina mabur anjeun wa min kulli syai'in saben perkara ilallah ka Allah azza wajalla wa rabbuka ari pangeran anjeun eta yakhluqu midamal ma ing barang yasa karep Allah ing ma wa yahtar milih Allah ing ma urang ulah milihnya tos kumaha cik Allah nya cik Allah kudu loba duit mangga nyangakeun Gusti kitu nya kumaha Gusti bae teu kudu protes kunaon Gusti abdi loba duit teu kudu nya kunaon abdi loba duit ulah kitu nya keun kumaha Allah kalau loba duit geus nya kalau orang hirup barokah geus hirup barokah tong loba protes wa dakhala asub sarajun jalma ala sayyidi abil habas al musri radhiyallahu anhu wa huwa ari eta si abdun yata'allamu nya ngarasa nyeri lima kening barang bi kana abdu faqala mangka ngomong sapoda likar rujuh apa kallah ya sayyidi pasakata cicing eta apakah moga-moga masihan afiah sa Allah ya sayyidi pasakata mangka cicing Abul Abbas wala mujawibu tengah jawab summa sakata saatan cicing teh rajul waqala Allahu yu'afika ya sayyidi Allah ngerasa kasalira ya sayyidi faqala usah Abul Abbas wa ana ma sa'altullah al afiyah saya teh pernah minta ke Allah al afiyah ya Allah wa idza sa'altallah fas'alil afiyah kalau kau minta ke Allah pintalah afiyah pama utia ahadun afdal min afiyah mah ieu jalma di leuwih ku Allah leuwih loba pamarati Allah leuwih ti afiyah pama utia ahadun afdalu min afiyah leuwih jalma diberi ku Allah leuwih hebat tibatan afiyah illal yakin kecuali yakin ke Allah jadi lamun menta itu menta naon cenah afiyah saru nyaros kitu Rasul ya Sayyidina Abbas Abu Si saya tuh pernah minta ke Allah ya Sayyidina Abbas bertentangan dengan Rasul teh kira-kira bertentangan dengan Rasul nah itulah ya. Orang kudu orang lain wali ya ulah coba-coba nya coba-coba orang lain wali pun ya tahu-tahu lah Bang Abul Abbas itu wali kutub kok maksudnya kan wali kutub ana masa'altullah al-afiyah kaulah teu pernah minta afiyah nah kalau gitu apa mungkin Sayyidina Abbas Al-Mursi tidak ngerti maksud Rasul? Mungkin tak? Apa mungkin Sayyidina Al-Mursi tidak mau nurut ke Rasul? Apa mungkin Sayyidina Al-Mursi kurang ngerti rahasia Rasul? Moal aya nu paham ka Rasul leuwih ti kutub moal aya. Karena kutub itu derajatnya adalah khalifatur Rasulillah. Setiap kutub itu pasti mujtahid, pasti khalifah. Moal aya kutub lain mujtahid moal aya. Cuma ijtihad bisa diumumkeun kana sanes bisa henteu gitu. Tapi moal aya hiji kutub anu teu mujtahid moal aya nya. Jadi jangankan kutub ya, jangan kutub ya. Saur Sayyidina Siddiq ya. Di abda sab'ah alur itu tes haram taklid ya. Karena tes lebat wali kamil. Jadi aya kutub, aya makom kutub. Ya. Ari makom kutub itu adalah pembantu kutub. Nah itu sadar tas wali kami ya sadar ya. Setiap wali kami itu haram ijtihad asa tas mujtahid sadar ya. Mau mungkin mujtahid kecuali pang pahamna ka saha? Ka Rasul. Pasti pang pahamna ka Rasul. Tapi itu mas'altullah al-afiyah. Kaulah teu pernah minta karena saking pahamna kana rahasia Allah. Terus Rasul ngomong nyaris itu kumaha maksudnya? Ya kan Rasul itu pusat ya. Pusat dari semesta ya, pusat dari semua alamin ya, dari semua kondisi, dari semua zaman. Di pusat Rasulullah, jadi Rasulullah pusat dari keseluruhan, di seluruh keseluruhan. Pusatnya Rasulullah SAW. Jadi Rasul itu induk dari semua indukan. Nah, kutub-kutub itu pusat dari zamannya. Ya, pusat dari zamannya. Jadi semuanya nginduk ke Rasul. Teu aya hiji kutub anu teu nginduk ka
Jadi Rasul itu berbicara untuk keseluruhan, dipakai oleh keseluruhan, ya, dibutuhkan oleh keseluruhan, tidak boleh berubah dari zaman apapun. Harus, jadi Rasul itu bagian syariat kudu kakaper, bagian thariqah kudu kakaper, bagian hakikat kudu kakaper. Jadi kudu bener cek syariat Rasul itu. Nah, makanya ya Rasul itu umum. Jadi Rasul itu ya Rasulullah itu ya untuk hal-hal tertentu ya perlu diijtihadan. Maka mujtahid itu kan aya mujtahid dina ilmu fikihna, aya mujtahid dina ilmu thariqahna, aya mujtahid dina ilmu kabeh kan nyubar ti saha? Ti Rasulullah SAW. Nah, kutub-kutub itu terutama ya. Kutub-kutub di bidang anu teu ngadohirkeun ilmu teu nyanak ilmu dohir. Nah, itu beliau itu adalah para mujtahid anu nyampaikan terjemah Rasul maksud ilmu batin ti Rasulullah rahasia batin Rasul teh para kutub. Jadi tidak mungkin ya sekelas Abu Ibnu Arabi bertentangan jeung Rasul, tidak mungkin. Mun berpertentangan jeung fuqaha iya. Ya. Seperti Ibnu Arabi, seperti mana? Imam Halaj. Ya. Itu mau mungkin bertentangan jeung Rasulullah mau mungkin. Bertentangan jeung Quran mau mungkin. Ngan lamun bertentangan jeung mujtahid fuqaha mungkin iya. Kenapa? Karena fuqaha itu ya nerjemah buku fikih tau gitu. Nerjemah fikih. Bukan nerjemah ilmu hakikat. Karena fuqaha itu kan tidak ditaklif ngerti hakikatnya, tidak ditaklif. Ditaklif adalah ngerti dohirnya, pahkum bid dohir. Nah, sementara kutub itu jadi tidak mungkin wali itu bertangan jeung Rasul, tidak mungkin. Mulai hiji wali anu teu nyalak madad di Rasulullah moal mungkin. Wali berdiri sendiri ya, teu inget ka Rasul, moal aya. Wali kelas manapun dia hanyalah ya, kekesetna Rasulullah lah. Kelas kumaha bae tetep ya. Kursa kadar mulungan nampanan tina madad-madadna Rasulullah teh kecelakaan Rasulullah. Mun Rasulullah teh mah lautan hanya non hanya percikan-percikan saja tina keagungan Rasul. Pasti seperti itu. Jadi mau mungkin wali itu tidak sesuai jeung Rasul menentang. Wow, pahamnya? Nah, seperti itu. Itu mas'alatullah al-afiyah. Aku tidak pernah mendapat. Faqad sa'altuhu al-afiyah. Aku juga memang sudah minta afiyah. Ngan afiyah walladhi anafi ayeuna kaula nu kieu wa al-afiyah. Eta maksud afiyah. Jadi afiyah. Nah, itu lain afiyah ceuk umum, tapi afiyah ceuk Allah. Nya afiyah ceuk Allah mah ya gering ge teh afiyah gitu. Gering teh apia ya teu boga duit teh beunghar teh cek Allah mah gitu. Kamu sudah kaya ya sudah itu kaya beneran aslinya kaya seperti itu gitu. Walaupun cek dohirna mah teu boga duit ya sudah kaya beneran itu ya. Nah, seperti itu. Kaya itu kan ada dua, aya kaya ingdal umum, ingdal dohir, aya kaya ingdal ahli khususnya itu. Bisa sarua buktina bisa henteu gitu. Seperti itu. Walladhi anafi wa afiyah. Jadi lamun minta afiyah ke Allah, minta afiyah ceuk Allah, lain afiyah ceuk urang. Tinggal dicontohna. Hada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad sa'alallah al-afiyah, geus minta Allah afiyah wa qad qala, geus nyarios Nabi majalat eureun-eureun aklatu Khaybar, kadaharan Khaydar tuawi duni bulak-balik ka kaula. Walan ayeuna qad qataat geus nugel ieu aklah Abu Huri kana tongong kaula. Nya Rasul itu sakit pinggang di Khaybar nih ke perang Khaybar. Jadi makan makanan Khaybar itu berikan efek nya kan. Terus Rasul teu damang nya Rasul naon? Teu damang padahal Rasul geus minta naon? Afiyah. Jadi minta afiyah itu tengah halangan teu damang. Wasana Abu Bakar sallallahu afiyah wa ba'da dalik sanggeus kitu mata masmuman maut diracun. Sina Umar sallallahu al afiyah wa ba'da dalik sanggeus kitu mata matunan maut
ditusuknya. Sayyidina Utsman sallallahu alafiyah babar dari geus kitu mata madbuhan maut dipencit. Sayyidina Ali sal afiyah odalika mata maktulan maut gitu dipaehan. Jadi sahabat nu opat itu sadana mautna seperti itu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Seperti itu nya. Itu kan orang termulia di antara isnanya orang mulia Sayyidina Hasan ya, Sayyidina Hasan. Itu kan ku Rasulullah man dakhala dara Abu Sufyan kana aminan. Siapa yang masuk rumah Sufyan dia akan aman, selamat waktu butuh Mekah. Jadi jelema nu merangan ka Rasul, ya, nu geuleuh ka Rasul, nu ngaboikot Rasul. Ketika Rasul menang, cukup jelema nu asup ka imah Abu Sufyan aman. Abu Sufyan Abu Sufyan gegedug jelema anu merangan Rasul. Tapi dimuliakeun ku Rasul, jelema nu asup ka imahna itu selamat saking dimulyana saha? Abu Sufyan diberi protes. Ujungna ke ujungna inju Kangjeng Rasul dipaehan ku. Saur kilat seperti itu. Tapi orang teu kudu ngomong kadinya. Kan Abu Sufyan kan Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan cerita. Kenapa demikian? Ya emang seperti itu. Kerajaan batin seperti itu. Kerajaan batin seperti itu. Itu menunjukkan keluar biasaan anak keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi. Nggak ada orang yang bisa memaafkan. Ya, dengan kan maaf itu tergantung dosa. Ari sekadar naon misal mere minta rokok teh dibere dimaafkeun. Nah eta mah tuh. Tapi maaf hanya orang-orang besar. Orang besar itu dilihat daripada apa maaf yang ia berikan. Ya, orang besar itu dilihat daripada sebesar apa dia bisa memaafkan gitu. Jadi dosa besar itu dimaafkan itu orang besar. Maka Allah itu kan nggak mungkin Allah tidak menciptakan dosa besar, nggak mungkin. Kenapa? Karena Allah menyebutnya adalah Al-Ghafur, aku maha memaafkan. Jadi mau mungkin Allah tengah dalam dosa besar itu nggak mungkin. Pasti kalau dalam dosa besar itu. Kenapa? Karena Allah menyifati dirinya apa? Al-Ghafur. Nya karek dosa telat-telat sholat seeutik gitunya. Dosa ya wudu kurang sempurna. Dimaafkan kalau ya biasalah wong dosa leutik. Di dosa-dosa besar itu pasti damel ku Allah. Kenapa? Karena Allah ingin menyifati dirinya apa? Al-Ghafur, Maha Pemaaf. Ai Maha Pemaaf dosa leutik dosa gede. Dosa gede. Maha Pemaaf. Maha Pemaaf itu enggak maafkeun dosa leutik dosa gede. Maafkeun dosa gede. Dosa nu sakali dua kali atau loba-loba. Dosa nu loba. Kok Allah dimaafkan? Karena Allah apa? Al-Ghafur gitu. Nah itu. Maka di sanalah derajat sadah lain sadah tadi dinya. Jadi itu memaafkan seperti itu moal aya kecuali di keluarga Rasulullah. Moal aya bisa dibunuh bahkan saur sapalima mastakana di kumaha gitu. Masih dimaafkan. Nah, orang ulah terlibat ngutuk ulah karena wong keluargana itu ngamaafkeun ka moal orang-orang telah terlibat ngutuk-ngutukan ulah paling orang mun terlibat ge mudah-mudahan Allah ngahampura teu kudu ngalanat nggak boleh nya. Imam Ghazali nyebat gitu tidak boleh melaknat tidak bolehnya. Urang itu ya titah ibadahku Allah ya, titah ibadahku Allah pikeun ngalaknat tidak teh. Wong kesetan oge ya kur kasetan setan lah nu boleh. Tidak boleh dong ngalaknat. Urang pernah dititah tuh ngomong bisa Abu Jahal nah terus titah gitu ke Rasul kan tidak dititah ke Rasul paling boleh gitu tapi kan dititah ya, jadi orang itu dititah ibadah ku Allah itu pikeun ngahampura pikeun ngaduakeun ngadu ampun ngahampura ya boleh itu boleh ngalalna tidak boleh nah ya, ngelihat itu ya ngelihat itu ya, maka ya, sebaik-baiknya orang adalah ya, orang ya, anu
gedenya hatena. Nah cenah gede hatena nu luas hampurana. Luas hampurana. Jadi lamun aya batur dieun dosa gede ka urang kudu bunga. Ya jalan ti Allah bikin jadi orang jadi jelema mulia. Karena kemuliaan itu ya tergantung pemberianna. Orang bisa mah memberikan maaf yang besar karena dosa leutik. Maaf yang besar itu karena dosa besar. Mau dosa gede ka urang yang geus gampang maafkeun we geus beres gitu. Paham teu? Pahamnya? Jadi mungkin orang terlibat itu orang akan sangat sulit melihat ada orang yang jelek ke orang itu akan sangat sulit. Akan sangat sulitnya. Jadi untuk melihat siapa yang jelek ke orang itu akan sangat hese aja kan. Ya, akan sedikit terlibat itu alhamdulillah. Bingung saha itu nu goreng ke orang saha. Jadi lamun yang ngancam nu goreng ke orang itu di pikiran saha nu goreng ke orang gitu. Karena orang tidak akan pernah ingat gitu. Karena lamun batur dieun dosa langsung leungit na hate gitu. Batur nyen kasalahan langsung eueuh ditakeneh. Ya geus eueuh gitu. Jadi orang ketika nyebutkan saha nu goreng ka orang bakal bohong. Nah, beda lamun orang hatena sulit gitu. Jadi batur kasalahan tahun sabaraha iraha geus 10 tahun masih nyelap dina hate. Nah itu naudzubillah summa naudzubillah. Itu jadi berarti orang candi ku Allah candi tulungan. Nanti orang candi tulungan untuk menjadi orang yang mulia gitu. Menang hayang orang mulia ya itu turutan akhlak-akhlak sadah. Turutan akhlak-akhlak Allah gitu. Rasul bayangkan anu ngaboikot. Ya, nu diboikot lain Rasul, sahabat-sahabat Rasul. Keluarga Rasul diboikot. Di tahun saurat di tahun 5 Hijriah. Ya, di tahun 5 Hijriah si opat terakhir kan kalima tikan ka tahun 13 berapa tahun tah di boikot nama sekitar 3 tahunan di boikot nama tapi kondisi penyerangannya sekitar itu ya anu mana sekitar 10 tahunan itu hancur-hancuran dibunuh di kuma tanu ngabunuh terus ada ngabunuh Rasul itu paling sabara persen anu teu iman tuh nu ujungna teh paling sabara persen seuseurna mah jadi gegedean ya termasuk Abu Sufyan masuk Hindun Sayyidina Hindun teh tikeun ka naon teu pikeun ka dadana ya Sayyidina Hamzah itu dibelek tapi ujungna kumaha ujungna jadi pimpinan ahli sorga wali model kelas-kelas zaman ayeuna mah sabaraha dibanding mulyana Sayyidina Hindun. Wali zaman ayeuna sakumaha hebat mana moal sabaraha dibanding kawalian Abu Sufyan. Abu Sufyan itu sakumaha jahatna ka Rasulullah. Tapi sudah dimaafkan saja. Sudah maafkan, ya sudah maaf, udah beres. Bahkan dimuliakan man dakhala dara Abu Sufyan karena amina jelema masuk ke imam Sufyan udah selamat. Teu tingali nya. Kalegaan seperti itu yang dicontohkan ke Rasul. Nah, urangnya umatnya seperti itu. Sudah. Ya orang bangsa orang, negara orang ya, kondisi orang itu lebih butuh ke orang-orang seperti ini ya daripada ke ahli-ahli anu keur ayeuna tuh ke ahli-ahli sekadar bisa maca doangan, bisa nerangkeun doangan. Tapi harus ada pengadem, penyejuk orang seperti ini gitu. Soalnya kan Gus, wah pitah macam-macam. Itunya. Nah, jadi hayo, jadilah bangsa yang lega hati ya, lega hati. Bangsa yang penuh husnudzon. Jadi tidak banyak menghujat ya, tidak banyak menyalahkan, tidak. Nah, itunya. Paham ya? Jadi sahabat yang 4 itu kabeh mati dibunuh. Kabeh mati dibunuh. Kabehnya Allah Sayyidina Abu Bakar diracun, Sayyidina Umar itu ditomak ya, Sayyidina Ali ditojos matuanganana gitu. Itunya Sayyidina Utsman ya seperti itu. Kabeh seperti itu. Tapi insya Allah kabeh ge ya, jalmi-jalmi anu sangat dimuliakeun Gusti Allah. Teu aya nu moya. Kudu hiji nya nu henteu teh Rasulullah. Ya, Rasulullah henteu. Khalifahna masa dana.
Ayat teh khalifah nu adil leuwih ti opat khalifah tadi. Ayat teh moal aya. Moal aya nu adil leuwih ti opat khalifah moal aya. Jadi fakta seperti itu. Jadi mun ayeuna mung dipitnah nya, mung dicarekan, mung dibaeudan, itu orang terlalu naif urang. Terlalu naif. Pimpinan orang malah lain dibaeudan, lain dipitnah. Ditusuk, beuteung ditusuk. Lain erek ditusuk, geus cos. Pimpinan orang mah lain dipitnah, lain diomongkeun, diracun. Itu lain cerita, geus terjadi. Ya. Tapi itu apa namanya? Namanya apa? Afiyah. Mungkin Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tidak diapiah. Tidak mungkin pasti diapiah karena mereka minta apiah. Tapi hakikatnya apiah ya seperti itu. Jadi ulah aneh orang, awasnya ulah aneh orang dulur gitu, tetangga gitu. Ulah aneh biarin saja. Ulah aneh, ulah biasa saja wong pimpinan orangnya seperti itu. Mun urang nyalahkeun, bingan, urang nyalahkeun, sibuk nyalahkeun hate urang. Sibuk nyalahkeun hate, bisi urang kurang ngaduakeun batur, urang kurang nyaah nya. Urang kurang perhatian, nya, urang kurang hampura. Sibuk nyalahkeun urang. Ulah nuntut batur mengerti ka urang. Aya, ulah nuntut batur mengerti. Jangan pernah nuntut orang lain. Siapa teu ngerti kan? Pan urang teh kiaina, urang teh guruna. Jangan pernah ngomong seperti itu. Itu tanda gagal orang jadi kiai. Mun urang enak maksa batur nuntut urang. Maksa batur percaya ka urang. Maksa batur hargaan urang. Saya teu hargaan. Itu tanda urang teh gagal jadi kiai. Tanda gagal jadi kiai. Selalu orang anggap bahwa masyarakat orang itu adalah anak orang, jiwaan orang, belahan orang. Maaf tidak terbatas, doa terus tidak terbatas. Terus seperti itu, dorong orang, dorong ku doa. Seperti itu. Jadi orang ulah pernah menuntut ti orang lain. Ingat ya, itu hargana. Dan ingat, jangan pernah menikmati kerepatan orang lain. Sia kawalati aing. Nah, awas. Ulah menikmati itu. Karena itu tanda bahwa orang itu enggak ada nilai di hadapan Allah. Jadi, ayo walat orang lain dengan loba duit ya. Kawalat sia loba duit ya. Itu. Kawalat sia jadi barokah hirupna gitu. Ulah gitu. Biasakan seperti itu supaya orang benar-benar berkah. Benar-benar apa? Berkah. Orang benar-benar berkah, benar-benar terbuka, benar-benar caang hati, benar-benar jadi mulia orang di langit yang di bumi. Jadi ya seperti itu nya. Ingat ya, Sayyidina Abu Bakar diracun ya. Sayyidina Umar dibunuh, Sayyidina Utsman sami ya dibunuh, Sayyidina Ali dibunuh ditusuk ya. Pedang, ditomak, ditusuk, diracun. Itu pimpinan sah? Pimpinan orang. Masa orang ayeuna disebut ajengan ku uleun. Embung ya. Disebut ajengan kedua duit embung ya. Ya akang dapat kritikan kunaon akang teu nyandung ya. Murid-muridna ya. Kan jelas akang mau mungkin nyebut telaku mah mungkin ya. Eta mah suul adab nyebutkeun teu laku ka akang. Komo nyebutkeun teu boga duit mah nya. Suul adab itu mah nya. Nyebutkeun akang teu laku nya. Itu. Jadi sudahlah nya. Wona pimpinan orang seperti itu nya. Pimpinan orang seperti itu faktana. Urang lain hayang dibunuh, lain hayang diracun lain. Urang minta ka Allah, Allahumma tub bina. Ayo. Allahumma tub bina. Allahumma tub bina. Lutpan la yudrikuhu wahmul wahimi. Ya Allah, lemah lembutlah sama aku. Lembutlah sama aku ya Allah. Ya Allah, aku bukan walimu. Jangan kau kasih aku ujian seperti ujian para walimu. Tapi aku sangat mencintaimu ya Allah.
Itu menurut saya hunanya. Ya orang teu meunang menta ke Allah. Ujian mah teu meunang. Tapi ketika orang dikasih ujian, ya sudah senangi saja. Ya, senangi saja. Terutama orang ujian ti tatangga. Karena mah mungkin jelema mulia tidak diuji ku tatangga mah mungkin. Mah mungkin ya jelema mulia teu diuji ku tatangga mah mungkin. Eueuh ti dituna gitu. Eueuh ti dituna. Ya, Sena Abu Hanifah itu ya, Abu Hanifah itu ya. Tepikeun ka Abu Hanifah. Sapikih sadunya, pikih sadunya itu kabeh ti Abu Hanifah. Ieu Sena rek naon? Rek Imam Ahmad, Imam Syafi'i, Imam Malik, kabeh ti Abu. Tapi kumaha? Eta tatang Abu Hanifah. Tepikeun ka nya. Saking ku geuleuh-geuleuhna ka Abu Hanifah. Tepikeun ka pamajikanna ngahaja. Titah naon? Titah ayeuna ngundang Abu Hanifah, titah ngaku diperkosa ku saha? Ku Abu Hanifah. Teu kira kitu tah. Saking geuleuh-geuleuh ka saha? Kan pamajikanna dikerem jeung Abu Hanifah di kamar. Pamajikanna dikerem titah ngaku dijinahan ku saha? Ku Abu Hanifah. Terus saking geuleuh-geuleuh urang pernah gitu. Teu urang pikih ti urang aya sa kecamataneun. Sadunya kabeh pikir Abu Hanifah. Tapi seperti itu. Jadi biasa sajanya. Tapi akang itu ke Allah. Akang itu ari akang teu kitu. Kenapa? Akang itu ke Allah itu ngaku jelema panglemahna. Gusti abdi lemah, abdi moal kuat Gusti. Maka ketika akang lemah, akang kuat, maka akang dikasihlah ku Allah tatangga nu teu loba ngomong. Jempling kumaha kayak gitu ya. Gitu ya tetangga akang mah nya. Sia protesnya ngomong wah santai-santainya. Santai. Paling nuhun itu. Santai tetangga. Itu karena akang lemah. Gusti ya Allah, abdi lemah, Allah, abdi apes gitu. Mau kuat Gusti abdi gitu. Kan kasih tatana bager-bager gitu. La yusakkikanna fil wadi. La yusakkikanna ulah ngamang-mangkeun ka anjeun. Bil wa'di dina janji Allah. Ada mawuku ilmau'idi henteu terjadi na anu dijanjikeun. Wa ing ta'ayyana sanajan bari jelas naon zamanhu zamana. Li alla yakuna supaya ulah aya apa dalika syak eta qodhan jadi cacat bi basiratika dina hati anjeun. Wa ikhmadan jeung mareuman li nuri sariratika kana nur hati anjeun. Al-haqqu subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu henteu nyulayaan Allah al-mi'ad kana janji. Paman sajalma wa'adahu nu ngajanjikeun eta man samaula Allah. Saen sawiji-wiji wa ing kana saen ana eta sise eta muayyana zaman tangtung waktuna. Tsumma la yaqa tuluy teu terjadi apa dalikal ma'ud. Kitu mangkono kang den janjiakeun palaya bagi ora maka ora sayogya. Apa ayu sakkikannahu ngamang-mangkeun opo layam bagi ing man layam bagi ayu sakiano ngamang-mangkeun ing man opo dalika mongkon ada muku pisidkin dina ngabenerkeun kitu wa godarin jeung cidra bi kalawan eta man li jawaji ayyakuna kana meunang aya apa wuku dalikal wadi ayana eta janji eta muallaqon digantungkeun al asbabin kana pirang sabab wa syurutin yang guna syarat istaktsara anu milih sah al haq taala bi ilmiha kala ilmuna kitu Allah dunal abdi bi ilmiha nya karena eta ilmuna karena eta surutnya surut dunal abdi tanpa abdi. Pal abdi mangka kahamba aya aripa kudu nyaho ambun qadrahu ing dayat abdun wa ta'addab jeung tatakna marobi sarta panan abdun wa yaskunu jeung anteng abdun ilaika rob bima ing dalam barang wa adahu ngajanjikeun ing abdun rob ing abdun bi kalan ma wa yatmainnu jeung kudu tenang isi abdun ilaika eta rob wala yatasakkak jeung ulah ragu abdun bidalika dina ma ada wa tajazal jeung ulah boyang-bayeng naon i'tikadu tikadesi abdi dalam eta dalik pamang canjala kana ana iman ala dalikal wasfi
Tiada bahwa arifum billah arif billah salimul basirah salamat hatena munawwirur sarirah nu caang hatena wa illa lamun teu kitu pal aksi maka sabalikna. Nah, ya. Setiap murid ya, dina bidayah ya, atau dina pertengahan perjalanan itu ku Allah itu pasti dipasihan janji aya wa'dun ti Allah imma melalui guru imma melalui ilham ya, imma melalui hatib-hatib ya, imma melalui kasab-kasab itu aya janji ti Allah siga aya kecap ditunya naon inna fadlallahi alaika azima inna fadlallahi alaika azima padahal Allah ka aja gede banget ti Allah misalnya gitu eta janji ti Allah ada cek guru urang misal maneh bakal kieu eta janji Allah ata urang aya tep kana hate urang bakal anu eta janji ti Allah atau orang jauh kolebat tina manah katingali bahwa isukan teh bakal kieu hek eta tidak terjadi. Terus ya? Tidak teteh ulah ragu. Ah ning bohong. Ning henteu buah bohong. Ulah kitu ulah. Sekali orang yakin saja. Ayo, sekali sudah yakin saja. Jangan dicabut lagi. Geus yakin mah yakin geus. Mantep geus. Hakikatna orang itu lebih kata orang cek Allah ya cek Allah misal cek Allah sajal ma di Rasul cek Allah nya sajal ma anu mere siji dibales 10 sajal ma mere hiji dibere 10 manja bil hasanati falahu asyru siksa teh cek Gusti Allah mungkin bohong? Henteu. Urang ngayakinkeun misal ngayakinkeun eta teh dina urusan ekonomi cek urang teh kitu. Urang nyieun kahadian hiji misal sedekah hiji. Dibayar 10. Ari paktana kabeak. Misal kitu. Teh ulah urang bikin karagu. Bener henteu teh. Ulah enggak boleh ragu itu. Kenapa? Karena sebenarnya ya, lebih berharga urang ya diberi yakin daripada diberi 10. Urang misal sedekah 1 juta engke urang sedekah ka guru misal ka gosap guru teh dibalasna teh 100.000. 100.000 nya mun teh 100.000 1 juta lipat 100.000 lipat ya. Eta daripada 100.000 lipatna urang lebih berharga yakinna. Lebih berharga nah? Yakin. Sudah yakin saja. Cek Allah gitu, cek Rasul gitu, enggak beres. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Jelema mantap ka Allah, dijuk kabeh. Ning buktina aing diajar tawakal lieu weuh. Teu kudu ngomong kitu, mantap saja sudah. Mantap saja sudah. Tong direken. Oke, lain Kakang urang jelaskeun insyaallah mudah-mudahan aya rezeki nya, mudah-mudahan rezeki. Kehidupan ini ya, itu sebenarnya nu asli ieu lain nu ieu. Contoh ari nu asli HP apa anu kotakna apa di jerona atau kotakna nu fungsi HP jero atau kotakna. Nah hidup asli urang teh lain nu ieu. Gunung nu asli, laut nu asli, itu lain nu ieu. Tapi nu jero. Tah pamere nu asli itu lain nu eta. Atau nu lain nu eta, janji nu asli lain nu eta, tapi nu jerona disebut ma'ani. Aya barang-barang anu asli uyah itu apa guluntunganana apa rasa asina? Ata ngasinkeunana? Ngasinkeunana asli uyah itu seperti itu. Salajan bentuk lain uyah contohna bentukna teh jadi ieu misal tisu misal. Tapi ieu aya uyah asli. Aya tisu
ngan nu tisu jadi aya rasa uyahan, jadi fungsi uyah, anu uyah jadi fungsi tisu. Artinya rasa aruh naonan. Nu dipake kurang uyah, nah apa tisuna? Tisuna karena dibuting naona makna maani. Tah seperti itu. Ya, hidup itu ya, aya dua. Aya awani, aya maani. Bareng-bareng? Aya makna, aya dohir. Tah, pun orang hayang nu asli itu tidak ada dalam dohir. Tidak ada dalam, tapi ayat itu tidak ada dalam ani. Disebut ku ahli sufi, disebut malakut. Malakut teh dohirna tina mulku. Ieu teh mulku, dohirna naon cenah? Malakut. Teh nu asli mah. Jadi ketika orang mengatakan saya yakin, ulah dianggap bahwa yakin teh angan-angan. Itu adalah asli. Asli, itu wujud. Ini gambaran toangan, kayak lamun geus wiridan kabuka, ya kabuka. Wiridan banyak insya Allah kabuka. Tapi nu asli itu anu aya dina hate, anu aya dina alam batin urang. Itu nu asli. Nu ieu mah palsu ieu mah. Jadi urang nu asli itu ada urang nu aya di dalam. Harusnya lain urang dalam anu ketika digambarkeun dina filmnya di lamun maot aya cahaya keluar. Eta mah palsu keneh eta mah. Palsu keneh. Anu asli itu adalah ya, dina alam ma'ani. Na alam makna. Disebut alam naon cenah? Malakut ta bagian terdekatna, bagian nu deukeutna di antara adalah ilmu yakin. Ilmu naon cenah? Ta urang ketika orang yakin ke Allah, ta itu wujud urang. Orang lebih butuh kaya yakin ke Allah daripada dunia jeung saeusina. Karena eta nu asli. Karena dunia saeusina itu bakal hancur, enggak ada bentuk nantinya. Ketika orang mati, nu dibutuhkan adalah orang nu asli. Mana saya nu asli? Mana saya nu asli? Nah saat itu kelihatanlah dohir, yakin. Oh eta saya. Di antaranya gitu. Jadi yakin itu aslina orang. Paham teh? Ya gambar-gambar lah, gambar-gambar gitu. Tapi orang ketika orang wirid, orang maka ya, ku ahli-ahli dikir, ya, mungkin orang bakal masuk kepada sampai derajat wusul. Nah wusul itu ayat disebut pana. Memeh pana disebut istisrob. Nah ketika mau pana itu kelihatan kalau kita itu tidak ada. Kelihatan kita tuh tidak ada. Jadi orang teh eueuh, kita orang teh eueuh gitu. Tampak orang teh eueuh teh tampak kelihatan orang teh eueuh gitu. Kan kelihatan bahwa orang sah. Orang teh eueuh, kelihatan orang tidak ada. Nah, yang ada itu tadi. Alam malakut tadi. Kelihatan yakin, cinta. Itu justru ada, itu justru yang ada. Sieun ka Allah, cinta ka Allah, seneng ka Allah, itu justru aya. Ragu ka Allah, itu justru aya. Jadi dosa sesungguhnya itu, dosa itu lain jinahna lain. Jadi makna yang dihasilkan tidak zina. Itu dosa sesungguhnya. Nanti ada non? Ada jaroah Allah, aya sak Allah. Ya ilmu kasab ya, Kang ngomong kasab. Mungkin kurang can ngadenge can pernah gitu. Kamu maca kitab, ngadenge can pernah. Kang karena ngomong sedikit lah ya. Akang lain ngomongin kabeh, salah ngagambarkeun supaya orang masuk ke dalam wilayah kasab sedikit lah gitu nya. Sedikit saja, sedikit pintuna. Itu nu ayat sebenarnya itu. Nu dohir itu. Itu wujud tidak? Itu wujud. Itu yang wujud, karena ini mah akan hancur. Kan orang ngegambarkan bahwa orang teh apa seperti itu. Itu sebenarnya gambaran ketika orang bangkit di kubur, orang seperti ini, seperti itu. Itu sebenarnya wajah-wajah anu. Kan orang bangkit seperti itu. Itu sebenarnya faktanya belum seperti itu.
Terus seperti itu. Justru fakta nu asli itu, fakta nu asli. Orang ketika saat nanti orang ditinggalkan kanu asli, ya itulah wajah-wajah orang. Nu kurang didapat di dunia dari wajah-wajah batin orang. Urang pinuh ku karaguan itu yang wujud. Urang pinuh ku kamantapan itu yang wujud. Contoh orang ayeuna. Misal. Urang contoh we cek urang contoh. Lamun cek urang ayeuna, nah urang ngobrol misal ngobrol. Urang dia ngobrol kenaon dia keur ngaji. Urang keur ngaji. Nu aya naon aya? Kan kitab urang. Itu kan wajah-wajah palsu. Nu asli nu hadir urang kan dah teh. Misal aya mulai muncul. Misal tadi non aya ruh, aya kolbu. Itu gambar orang ayat teh ruh. Nah gambar orang ayat teh kolbu. Ayat teh wujud teh. Wujud dina kehidupan itu aya, kolbu itu aya. Ruh itu aya dina gambar dan itu kan hidup. Itu hidup nu asli. Cegerang misalnya tadi ngomongkeun naon tadi apiah. Kan nu dohir mah kitabnya. Tapi tadi api asup tekan hati orang. Gambaranna asup teh itu hidup. Setidaknya itu yang akan menjadikan paningali orang di masa depan bahwa apiah sesungguhnya itu adalah apiah ingdallah. Makanya perlu percantik teh itu. Jangan sampai ketika orang datang ke akhirat disebut apiah teh ketika bebas selamat tina cahaya, tina panas mata, sedangkan mataharinya jelas aya. Jelas jahanamna perak, lapis perak. Rek bisa menang apiah kumaha? Tetapi orang repot karena orang benar-benar panas secara non fisik panas. Tapi ketika orang aina paham bahwa apiah sebenarnya adalah apiah ingdallah, perhatian orang karena matahari moal aya. Perhatian orang karena perak moal aya. Karena perhatian orang adalah karena apiah nu asli adalah pangjaga ti Gusti. Nah itulah dimaksud diantara adalah la dilla illa diluh. Ketika orang paham maka dicabutlah rasa panasnya ku Allah. Maka ketika orang lain panas orang mantep. Kenapa? Karena orang paham wujud orang memang sudah tidak di dalam alam fisik lagi, tapi kepada alam ruh, alam ma'ani. Itu seperti itu. Maka orang kudu paham, hati orang kudu paham, kudu mengerti rahasia itu. Nah cara memahami itu adalah dengan dikir yang sungguhan. Nah cina? Dikir yang sungguhan. Itu yang disebut ilmu kasyaf. Itu jarang diomongkan. Kanggo tidak maksud ngomongkan itu. Cuma kan ngomongkan itu hanya ngajalankan sebagian saja. Supaya hati orang terbuka. Hati orang terbuka. Karena rahasia nu asli itu ya tetap di belakang sana. Tidak terbatas. Ya. Tidak terbatas. Ayo orang dikejar nu aslinya. Dikejar nu asli. Karena orang itu benar-benar ya. Benar-benar naon hartosna. Ya hamba dat numaha benarnya. Hamba dat numaha benar. Orang tidak terlepas dari anjeunna gitunya, tidak lepas dari anjeunna. Ayo balik ke Allah dengan mantap ka Gusti Allah, insyaallah orang jadi jelema mulia. Ingdallah ya, ingdallah. Jadi orang tidak usahlah itu naon stres dengan hal-hal yang tidak layak kita stresi ya. Tapi streslah dengan hal yang layak distresi. Jangan masa urusan leasing kok stresnya. Urusan duit kok stres. Wong dunya seisina ge masih hebat. Urang ya ingat dunya seisina masih hebat. Urang komo urusan leasing, komo urusan kan pada apa-apanya. Pahamnya? Nah, ketika orang ngomongkeun tadi ngomongkeun ilmu ruh, ilmu qalbu nya. Wallahu a'lam bishawab.